Kalau bapak punya mobil, ibu punya mobil, bapak punya anak, ibu punya anak, sarua da saur simkuring. Naon margina? Margi dina Qur'an ge dua anana eta teh kitu we. Apa yang kita miliki dari harta itu tidak lebih dari apa yang kita miliki dari anak. Sok, urang cobiannya contohan. Bu, lamun bapak ibu ngurus hayam di Paraban Huut, keluar naon? Enog. Budak mah di Paraban enog, keluar naon? Ya, sok aya cobi ibu murang kali haben we dibere enog cing keluarna naon? Da hayam tinggal dibere Huut keluar enog. Mun hayam muyung Pak, gampil pencit we daging nangeunah bisa dijual, cing budak muyung. Kira-kira lamun dipencit aya nu meuli moal? Moal. Budak muyung mah Pak ayeuna Bu kuda kadet dicanak ka dokter kudu biayaan deui. Da dipikir-pikir ku simkuring. Asa ngeunah keneh ngurus. Nya. Sok budak mah jadi atuh ngurus saya mah jadi enog, ngurus budak jadi naon? Da teu jadi naon atuh mun ku urang dipikir-pikir kadinya. Bapak gaduh tanah, tiap tahun bakal naik hargana. Sok nepikeun ka simpen 30 tahun si tanah bakal ngebeledag hartana. Sok urus budak beuki ngolotan. Beuki murah. Murang kali anu diica pangaosna sampai 100 juta karena ada orang yang menginginkan bayi itu. 100 juta dibeli. Sok cobian aki-aki anu meuli moal. Moal. Keur orokna mah ieu teh 100 juta dibeli. Nah di begitu geus kolot, da eueuh nu meuli dibikeun ge moal anu ngarorokan atuh. Beli peryogi aki-aki di bumi aya 3, beli peryogi da moal anu nyokot atuh Pak. Nah ini hebatnya Allah. Tapi kalau kita punya harta, kalau kita punya aset, properti, tanah, itu semakin lama semakin mahal. Tapi ngurus budak mah beuki kolot teh lain beuki mahal, beuki eueuh hargaan. Pak, urang teh diurus Bu, tikeur di dieu keneh geura murang kali teh diurus ku urang, nepikeun ka rieut wae dibawa ka dieu di ubaran. Begitu budak teh 20 tahun. Menang jodohna dikawinkeun geura can merena naon dibawa ku salakina ka urang lagi can mere ku salakina mah geus dikukumaha ku sagala geura Pak. Sakapeung urang lamun teu make iman ngurus budak capek Pak. Kenapa? Begitu dia dari mulai kecil kita urus ternyata sudah besar dikawin dibawa ku batur. Inilah kenapa Allah di Quran selalu menggandengkan harta dengan anak karena ada 5 poin. Ada 5 alasan dari Allah kenapa anak selalu digandengkan dengan harta. Itu karena ada 5 hal. Upami urang bapak ibu teu ka dieu ngacuna tos capek sakitu we. Da murang kali mah gaduh 5 capek Bu, gaduh 12 capek. Da sami keneh atuh Pak. Matak budak masuk we cing loba sakalian da sarua capek. Pak Ustad abdi nilir sina budak 2 eta teh torojoli. Pak Ustad abdi sina nilir budak sabariji hiji lieur nih. 2 lieur kamari urang Sumedang anu kasim kuring Pak Ustad abdi cenah lieur teu begawe budak tuh lieur sarua jadi atuh saha nu teu lieur atuh ieu teh nya budak loba lieur Bu saeutik lieur teu boga budak ge sarua lalawora. Nah apa pengaruhnya harta dengan anak selalu digandengkan oleh Allah? Ini ada 5 poin. Nasih Ulwan dalam kitabnya Tarbiyatul Aulad memberikan sebuah catatan yang sangat hebat. Dan beliau menyampaikan satu adalah alasan yang pertama karena orang mencari harta dan untuk mendapatkan anak motivasi dorongan mencarinya hampir sama. Pak Bu lamun rumah tangga can boga budak langsung aduh cenah kumahnya abdi can gaduh murang kali dugikeun ka ditu ka dieu tah aya nepikeun ka kadukun Pak hoyong boga budak nya mbah saurna mbah mah cenah paten cenah tiasa masihan budak dugikeun ka eta teh sakitu ku dukun ge teu apal di kumaha diturutan we Bu. Kenapa? Karena saking ingin punya anak. Seperti orang jam 2 jam 1 keluar ti imah rek neangan duit dasarua Pak. Diudag Bu hoyong duit sakumaha ge ngabelaan urang teu bisa naon ngabelaan urang gugah jam 1 nawal bareng orang lain lagi tidur kita bangun. Kenapa? Karena motivasinya sama antara mencari harta dengan mencari ataupun menginginkan anak itu sama. Makanya oleh Allah digandengkan, iya jeung iya gitu, almal wal banun. Nanti di akhirat pun ini akan menjadi sebuah problem atau persoalan dan ini akan jadi pecahkan oleh kita bagaimana.
Ya. Jadi eta kuncina. Jadi nu kahiji nya engke supados nyambung. Nu kahiji murang kalih ku Allah digandengkeun dina Quran jeung harta karena motivasi dorongan orang untuk mendapatkannya hampir sama. Persis sama seperti itu. Ya. Di Indonesia mah moal sarua jeung dibatur. Lamun di luar negeri jalmi lamun rumah tangga kalau dia itu bertemu dengan temannya yang ditanya harta, Pak. Cobi lamun ameng ke Eropa. Itu yang ditanya, sudah berapa rumah? Sudah punya mobil berapa? Sudah banyak berapa properti? Itu di Eropa, di Amerika. Tapi lamun ameng ka Indonesia mah moal pangheulana papangih jeung babaturan anu ditanya budak. Nya. Sabaraji murang kali. Cenah abdi mah teu acan gaduh. Atuh kumaha cenah kunaon manul sanes cenah pun bojo we alimeun tuh gitu. Atuh ganti atuh bojona gitu. Nya. Sanes cenah abdi teh pun bojo cenah alimeun boga budak teh cenah sieun riweuh. Tah di Indonesia mah nu ditaruh teh putra, Pak. Tapi lamun ameng ka Arab sanes. Kami zaus. Berapa istrimu? Tah eta bedana. Tah matak urang tergantung ulin ka mana ulina gitu. Matak lamun ibu nyanak jeung caroge ameng di Arab papangih jeung babaturan kudu siap we torek. Sabab bakal ditanya berapa istri kamu? Wahid. Jauh dikitukeun eta teh. Lamun bojona hiji teh langsung dia delelewean, Pak. Di Arab mah. Kalau dia jawab isnen. Good. Kalau dia lewat salis, itu langsung. Lamun nyebutkan arbah langsung digabrung. Wah, kamu taib gitu. Dah dakhala jannah, dah gitu teh di Arab mah, Bu. Matak ibu ge sami lamun panak jeung baturan teh. Kamu istri yang keberapa? Begitu pertanyaanna. Matak tong loba teuing. Ya. Nah, ini Bu kuncinya, Pak, di seperti itu. Jadi kumaha ameng urang. Kenapa Eropa, Amerika itu yang dibikin ataupun dibangun hedonisme. Bagaimana dia mengumpulkan harta. Kalau di Indonesia dengan Arab Saudi itu berkaitan dengan keluarga. Itulah makanya di Quran selalu digandengkan dua. Itu cocok jeung kahirupan urang. Ada urang mah tarabus kan. Terus sabariji gaduh mobil, tara nu nanyakeun kitu. Jeung barina ge diterangkeun, naon da mah bisa moal manfaatnya urang. Alhamdulillah abdi mah. 12 mobil teh anu dianggo sabariji? Hiji we, atuh danger. Model gaduh jam 250 juta. Jeung anu 100.000 cing muterna sarua teu. Sarua. Ustaz sabaraha jam? 100.000 cenah. Ieu nu abdi cenah tinggal 250 juta. Dupi Pak Haji jam sabaraha ayeuna? Tabu salapan anu Ustaz sarua cenah. Sugan anu 250 juta mah rada gancang saeutik banyak. Teu naon margina dan nu penting mah Bu muterna jam lain sabaraha jamna. Eta nu disebut hirup. Ya. Itu yang pertama, dorongan untuk mencari anak dengan dorongan untuk mencari harta sama. Yang kedua, kata Nasih Ulwan, alasannya yang kedua adalah apa? Bahwa ibu, bapak, anak itu dengan harta itu bukan kepemilikan. Bukan, awas catat, bukan kepemilikan, itu laisa lil milk. Bukan kepemilikan, tetapi dia itu amanah yang dititipkan Allah. Hiji waktu bakal dicokot da ieu mah nitipkeun hungkul. Nah, kalau lil milki nggak bisa, itu milik Allah. Ari ieu mah sanes lil milki, tapi apa? Ini adalah titipan Allah yang nanti akan diambil pada waktunya. Matak teori budak jeung harta mah sarua jeung teori tukang parkir. Tinggal tukang parkir, Pak, mobil ngajajarnya. Tempo dicokot kuno boga nama biasa we. Ibu cenah bade dicanak ieu cenah Pak ieu mobil abdi teu kenging 2 jam di dieu. Teu bisa. Wayahna we kudu dibikeun. Naon sababna? Dalih nu manehna. Nu penting begitu sudah bayar beres. Kenapa? Karena laisa lil milki. Itulah Pak bedanya. Maka budak urang ge lain milik urang. Hiji waktu bakal dicanak kuno gaduhna. Harta ge sami we. Rada kagamar ini mah. Nya. Rada aya kelemeng-kelemeng. Mata gidingan saur Imam Ghazali ngarah teu loba nyeri hate ulah neuneud barang jeung jelema dina hate. Tapi simpan di tempatnya. Sabab jelema nu lobanya nyeri hate mah loba diteuneun dina hate. Mun gaduh mobil teuneun di garasi tong dina hate. Gara-gara mobil diasupkeun kana hate. Jadi begitu aya nu maok teh nyeri hate atuh. Ya, Pak beli gaduh bojo, tong teuneun dina hate, teuneun di tempatna. Engke di mana leungit ira moal aya naon atuh.
Sabab naon? Da teu diseuneun di hate. Da salaki ge nyeri hate teh ku sabab disimpen dina hate. Lamun teu disimpen dina hate mah moal. Makanya Imam Ghazali hebat dalam Ihya Ulumuddin. Setiap benda dan keluarga yang disimpan di hati, maka semakin banyak Anda ketika hilang dan itu diambil oleh pemiliknya, maka Anda bakal banyak sakit hati. Bakal loba nyeri hati. Sakitu. Jadi lamun ka masjid leungit senal teu kudu rame, biasa we atuh. Cenah moal ngaji deui cenah naon, leungit wae senal teh. Cacakan eta teh kerek leungit senal, kumaha lamun leungit suku atuh Pak. Ya, jadi kan orang itu kan berpikirnya kan sempit sekali ya, sangat sempit sekali. Nah, jadi yang kedua adalah apa? Laisa lil bil, tapi dia adalah amanah yang nanti akan diambil pemiliknya. So, gerak eta we, gerak sakedik we gitu. Nya, da moal aya tuh Pak. Moal aya jelema anu bakal abadi mikiran anu dua eta moal. Jadi nu itu mah panjang model mikiran tanah. Tanah mah Bu, taneuhna mah panjang yuswana, buat teuing urangna mah eueuh. Buat teuing urangna mah eueuh. Makanya simpel hidup itu begitu. Simpel. Jadi hirup mah tong dibawa rudak Bu. Sabab capek, sabab umur urang jeung umur umat kapungkur urang mah paronok sakitu. Paronok umur urang mah. Tara moal aya nu ngalangkungan 100 moal, paling luhur 80 genep. Eta ge tos teu aya jalmina ge ah. Sok geura di dieu pangetangkeun. Aya nu 80. Da tos lagi atuh Pak. Ya. Tilu. Nomor 3. Aya 5 poin ya, aya 5 poin. Kayak diapalkan hiji-hiji. Yang ketiga adalah apa? Anak dengan harta dengan ataupun pengurusnya itu mana yang lebih dulu itu mendahuluinya itu tidak tahu. Bumina aya keneh nu gaduhna mah tos teu aya. Atau bumina tos diical nu gaduhna aya. Budak ge sarua we Bu. Aya budak teh nu miheulaan urang, aya nu budak teh engke miheulaan, aya anu inung bapana miheulaan budak. Kitu we hirup. Makanya kalau anak ditinggalkan ayah statusnya yatim. Kalau anak ditinggalkan ibu statusnya piatu. Kalau suami ditinggalkan istri namanya duda. Kalau istri dikantunkeun ku caroge namina rana. Cing. Lamun dikantunkeun ku budak naon galarna? Teu aya. Budak mah ditinggalkeun bapana jadi yatim Pak. Tinggalkeun ku ibuna jadi piatu. Bapak dikantunkeun ku bojo duda eta ge duda teh lamun hiji. Lamun opat mah aya keneh sesa teu jadi duda. So geranya bojona opat imah lain pun keur nerangkeun tong waka molotot. Bojona opat maot hiji, aduh seneng ngantunkeun carok bojo muhun atuh duda henteu aya 3 deui tah kan kitu. Tapi lamun pamajikan hiji mah langsung duda eta teh Pak. Nya. Muhun gitu ya mah jol duda we muhun cenah. Tuh ibu sami dikantunkeun ku caroge jol danda we kitu. Kenapa? Status langsung berubah dari meninggalnya seseorang. Inilah hebat Allah mengatur seperti itu. Maka ketika dikantunkeun ku murang kalimat teu aya status. Apa statusnya? Bapak ibu dikantunkeun ku budak naon statusna? Teu aya. Apa? Anak pun ataupun ketika anak meninggalkan kita tidak ada. Itulah hebatnya di dalam Al-Quran. Kenapa Allah menyebut kalimat anak itu sangat banyak sekali di Quran. Ini menunjukkan bahwa potensi kita untuk mengurus anak itu ya luar biasa. Maka Rasulullah Pak putrana 7 putra Rasulullah. 6 putri atau 4 putra, ya 4 putri, kemudian 3 putra. Hampir semuanya meninggal mendahului Nabi. Terutama nu pameget. Putra Nabi nu pameget mah ngantunkeun rata-rata 2 tahun. Abdullah Al-Qasim ngantunkeun 2 tahun. Kemudian yang kedua adalah apa? Kemudian Abdullah dia juga 2 tahun. Kemudian Ibrahim itu 18 bulan. Malih Ibrahim menuju dipangkon ku Nabi kieu. Nuju dipangkon kieu. Begitu nuju dipangkon nembe 18 sasi. Ibrahim ini adalah anak Rasul dari Maria Al-Qibtiyah. Sedangkan anak Rasul dari Siti Khadijah ada 6. Jadi sadayana Rasul mah 7. Anu langsung turunan Nabi mah 7. Sadayana. Oke, anu ti Siti Khadijah genep, ti Maria hiji. Anu ti Maria mah nuju dipangkon kieu 18 sasi. Rasul teh bingah Pak.
Mata Siti Maria atau Maria Al-Qibtiyah ini paling dicemburui oleh istri-istri Nabi. Kenapa? Karena dari sana ada turunan langsung dan itu laki-laki. Allah mah hebat ngaturna. Kenapa? Selama ada anak Maria yang bernama Ibrahim, gun tereng we bojo Nabi. Hebat tinggal. Nabi teh kaup ka Maria, bojona teh langsung ngarumprul. Ke. Da kitu istri mah tuh Pak. Istri mah kitu. Sumuh kade palalawa orang nyangrepan bojo palalawa bojo mah teu sieun ku salaki teu aslina sok malahan mah lalaki sarieun ku sapamajikanana bojo mah ada bojo mah henteu sabab naon sabab teorina aya nya cucunguk sieun ku beurit beurit sieun ku ucing sieun ku anjing sieun ku lalaki sieun ku awewe awewe sieun ku cucunguk tuh jadi balik deui. Jadi lamun jeung sieunnan pamajikan kudu mau cucunguk. Tuh. Kan simpel. Sakir ka ibu mah juga. Ari salaki badag teh sieun ari ku cucunguk kagajel. Kan teu kaharti ku akal itu nya. Tah Bapak, jadi Bu yang Rasulullah itu begitu. Mata hebatnya Nabi mah memeh batur teh ngamalkeun heula hadis teh. Genep murang kalihna ngantunkeun mayuna Nabi nuju kieu we di pangkon Ibrahim jawa geletuk ke pupus kabayang Pak nuju di pangkon ngageletuk akhirnya sampai dia menangis dan air matanya menetesi kepada apa badan Ibrahim dan saya menyimpulkan bahwa air mata orang yang ataupun yang kena kepada mayit tidak akan membuat saya disiksa bagi mayit itu enggak eta buktiusna Nabi ngecelak ci sosana teu naon biasa we nya cuman di urang aya ke innal mayita la yu'adzibu bibukai ahlihi sesungguhnya mayit akan disiksa karena tangisan orang yang melayatnya maksudna lamun ceurikna niyaha yaitu nangis yang tidak menerima ketentuan itu ari ceurik biasa ngecelak mah teu naon eta sente kenging eta cenah ibu teh kenging ngecelakeun karena eta nabilih ieu ka salaki kan salakina teh maotnya ulah ngecelak atuh pamajikanna teh ceurikna teh kieu namun asariweuh atuh sing teh hirup teh mendikeun nu kitu wae di pikiran atuh modal bobo Pak bobo anu sehat teh saur Nabi disimpen di dieu tah kitu nya disimpen di dieu teh mayun ka belah katuhu simpan dua tangan kita di bawah pipi anu naros saya nggak simkuring Ustad dupi ieu teh dugi ka subuh tong di pikiran atuh naha nya bilih kumaha senang ke abdi nuju bobo cenah leupas leupas mah tong di pikiran da lega di pikiran jeung leungeunna atuh moal sare nya atuh dugi ka subuh teh mikiran leungeun we Pak da sieun leupas bukan di awal Nabi mengajarkan kalau tidur begitu adapun nanti di tengah-tengah leupas teh kudu di pikiran tah beres tinggal Bu nangis di Rasul celak di soca. Kenapa Ustadz? Karena saya menyimpulkan bahwa ditinggalkan anak itu lebih berat. Lamun budak ditinggalkan bapana masih kena aya indungna. Lamun budak ditinggalkan indungna aya bapana kene. Lamun budak ditinggalkan ku indung bapana masih kene aya dulu. Ibu dikantunkeun acaroge masih kene Bu. Kalem we moal aya masalah daya budak. Bapak dikantunkeun bojo santai we. Naon sababna? Da aya keneh naon dulur. Tapi lamun ibu bapak dikantunkeun murang kali rekamanan neanganana. Karena tidak ada status. Makanya ini yang sekarang lagi tren itu adalah apa? Bahwa setiap apa yang kita miliki itu akan dibawa oleh Allah mengikuti mana yang lebih dulu. Itu tidak tahu. Nah budak anu ti heula atawa indung bapa nu ti heula. Makanya harta dengan anak begitu terus digandengkeun ku Allah. Tah wangsulkeun deui Pak, bunya ieu. Karena ayat ada 5 poin. Saya akan jelaskan dulu. Apa kalau orang ditinggalkan oleh anaknya apa sih? Manfaatnya apa? Pan tadi punten Pak. Urang ge teu apanya. Budak mah diurus teu merena naon atuh da. Ternyata hebat sekali. Kata Rasulullah, ada 4 keuntungan ketika anak mendahului orang tuanya. Jadi lamun budak ngantunkeun ti payun eta teh aya 4 keuntungan anak. Yang pertama adalah apa? Bahwa
kifaratun lahuma, ngiparatan dosa indung bapana. Jadi lamun aya dosa indung bapana kunaon wae teu kahampura eta teh ku Allah teh dicokot budakna. Bu moal kabayang Pak, Nabi Ayub putrana pupus 12 sadinten sakitu we. Sadinten Nabi Ayub. Kenapa? Karena iblis dia langsung laporan kepada Allah. Ya Rabbuna katanya, wahai Tuhanku katanya. Apa? Ya Allah katanya apa? Ayub itu bohong menyembahmu. Kenapa? Karena dia punya anak. Kalau dia anaknya tidak ada, dia tidak akan menyembahmu. Ku Allah mah langsung we. Bener anjeun rek nguji Nabi Ayub ku budak nya cenah. Bohong Nabi Ayub mah. Padahal henteu cenah. Lamun budak teu aya mah dicokot cenah. Sok geura moal nyembah deui. Akhirnya Allah wafatkan 12 anak Nabi Ayub dan akhirnya apa? Nabi Ayub tetap we ibadah. Akhirnya iblis ngomong lagi kepada Allah. Wahai Tuhan katanya, ya Allah katanya, bohong Ayub itu. Engkau itu katanya apa? Dia itu beribadah kepadamu. Kenapa? Karena dia masih punya harta. Kalau hartanya habis dia akan berhenti beribadah kepadamu. Cek Allah teh sok rek nguji cenah ka Ayub. Silahkan katanya. Akhirnya terbakar semua harta Nabi Ayub. Habis pada waktu itu. Nabi Ayub nagen we. Nagen we. Ya Allah katanya, bohong Ayub itu, hartanya sudah tidak ada, anaknya sudah tidak ada. Hiji naon margina nyembah keneh teh ku sabab sehat cenah. Da lamun geuring mah geura sok eureun geura nyembahna. Akhirnya Allah kasih sakit 7 tahun kepada Nabi Ayub. Nabi Ayub nagen we Pak. Dan yang terakhir iblis kamana deui cenah. Akhirnya dia ngomong lagi di depan Allah, ya Allah, iblis ataupun Ayub itu kuat dengan 3 itu, tapi 1 apa? Istrinya setia katanya. Sok cenah bojona geura teu satia geura bakal moal nyembah. Akhirnya apa? Begitu digoda istrinya hampir cerai, untung ditulungan ku Allah. Akhirnya tidak jadi cerai. Dan akhirnya iblis mengatakan, aku tidak sanggup menggoda Ayub karena Ayub adalah seorang nabi yang sabarun, sabar luar biasa. Urang mah kabayang boro-boro 12 langsung banyak. Sarusim kuring tadi sena leungit wae pan rame sakitu we. Budak hiji. Hiji eta Pak kiparat kadenya bili tong dianggap enteng. Mun aya jalmi dikantunkeun ku murang kalihna bahwa teuing Allah kitu cara ngahampura dosana. Nepikeun ka engke di akhirat teh ieu jalmi bersih dosana. Eta nikmatna boga budak teh eta. Nya. Bu, mending caroge heula mending budak heula. Lan entong 2 nana tuh kan. Ya, entong 2 nana. Tapi dah bakal kajadian atuh. Da bakal kajantenan atuh ieu teh Pak. Duka saan teh payun. Pak mending bojo heula mending murang kali heula. Bapak mah jual ngajawab langsung. Hayong sareng. Nya. Tah ibu hesena teh eta. Hesena teh eta. Yang kedua, anak kalau meninggal, maka kata Rasulullah dalam hadis Bukhari dari Anas bin Malik, maka selain jadi kifarat, itu akan menjadi hijab di neraka. Jadi hijab. Dugikeun ka dina Bukhari mah Pak, aya bapakna rek asup ka neraka dijewang ku budakna. Kitu tah. Gitu. Nah, cenah ieu saha? Pun anak cenah ieu teh. Kunaon? Ternyata anaknya dapat menghijab dirinya dari neraka. Makanya ada barang siapa yang dia ditinggalkan 1 ataupun 3 anaknya, maka itu dijamin masuk surga. Betul kan? Bagaimana kalau 2 jamin masuk surga? Bagaimana kalau 1 dijamin masuk surga? Matak aya geuningan beres pangajian si ibu eta uih ka bumina budakna keur sarare dicekekan ti luanana. Cekekan ti luanana budakna teh. Atuh rame teh di Bandung teh. Begitu di psikotes kan ditanya, ibu najeng nyakekan budak. Namanya senang nguping ustad nerangkeun lamun dikantunkeun ku budak 3 dijamin masuk surga. Heuh da lain dicekekan atuh sing teh. Ieu mah jadi salah amal. Mata ngaji teh kudu tuntas eta teh. Kepunten bisi ti dia jo nyakekan budak. Nya, basi ngarah ka surga cenah. Entong jadi artinya apa? Biarkan secara alami begitu kan. Biarkan secara alami. Sapertos ieu Pak, Bu. Mun ibu yang uninga enzim paling bagus itu disebut dengan apa? Itu disebut dengan life enzim atau yang dalam bahasa medisnya disebut apa? Itu disebut hormon terbaik itu apabila keluar dari suami ketika meninggal, air liur.
Nah, ya, air liur yang keluar dari suami dan orang yang tercinta itu akan menjadi enzim. Dan itu enzim terbaik itu. Kalau disedot oleh orang yang mencintainya, itu akan memperbaiki sel di tubuhnya. Ini sudah diteliti oleh profesor di Jepang. Sampai keluar bukunya The Miracle of Enzyme. Keluar di sini. Matak Nabi Rasulullah nuju pas ngantunkeun keluar bu. Bodas disedot ku Siti Aisyah. Disedot ku Siti Aisyah. Kenapa? Karena Siti Aisyah berdoa kepada Allah. Aku ingin air liur Nabi bercampur dengan air liurku. Nah eta harita. Nah, aya nu beres pangaosan sim kuring nerangkeun enzim, mulih ka bumina, salakina keur sare kaluar disedot. Nah ibu jadi kieu sing teh ibu. Ulain keur sare sing teh mau ngantunkeun ari ustad atuh abdi teh teu tuntas tadi teh atuh matak ngaji teh cing tamat atuh. Ala saragina buih pangaosan bojo salakina ngagoler buku da teu milu ngaji. Geus cek ustad beus lamun nu kaluar sedot. Beda deui atuh nu eta mah. Enzim mah lamun kaluar nalika ngantunkeun. Ari keur sare maling enzim jigong ngaranna. Nah, eta kumaha ya eta punya. Jadi yang kedua itu, yang ketiga apabila ditinggalkan anak, maka itu adalah apa? Jaminan. Laisa lahu jazaa illa jannah. Awas samisal ngaji mabrur dikantunkeun ku budak mah Pak. Samisal ngaji mabrur. Al hajjul mabrur laisa lahu jazaa illa jannah. Matak murang kali ngantunkeun ge eta teh sami ganjaran teh teu aya di wati surga. Aca sing sabar narimana cing ridho. Nang itu urang kudu latihan ieu teh. Kudu latihan kade Pak. Kudu latihan. Di Garut aya ibu-ibu yiswana 80 genep tahun. Aya keneh jalmina. Jadi putrana 55 ngantunkeun. Anjeunna tiap ka dokter bingung mere ubar naon. Jadi lamun anjeunna ka dokter dicanak, dokter tara masihan obat. Naon sababna? Bingungeun rek diubaran naon 80 genep sakitu atuh. Umurna we tos panjang, dokterna we 50 tahun. Cek dokter teh, "Ma, abdi we satengahna umur emak manjrek di ubaran naon cenah." Jadi dokter ge eraheun da umurna panjang. Tapi hebat Bu apa? Di Quran ada dua manusia yang dia itu ketika meninggal anaknya itu tidak ingat dia. Malahan dia sama sekali tidak sedih. Satu orang pikun. Jadi lamun aya ibu ramana pikun, budakna ngantunkeun teu ngarasa leungit Bu, kade. Mata Rasul ngadoa ke Allah, Allahumma inni a'udzubika min ardalil umur. Aku berlindung kepadamu agar aku tidak pikun. Kenapa? Sabab lamun pikun budak maot moal karasa. Moal karasa. Anu kadua dina Quran surat Az-Zukhruf di mana sudah dia ataupun sudah tua renta. Jadi si emak nu eta nu di Garut kusim kuring ditaros, "Mak, nuju ngantunkeun si teteh kumaha?" "Ah, cenah teu sedih Ustad. Asa teu leungit cenah budak." Teu. Nya we dari dina Qur'an aya. Aya dina Qur'an. Jadi lamun jalmi pikun jeung jalmi kolot pisan di mana budakna ngantunkeun moal karasa leungit. Naon sababna? Sabab manehna moal lila bakal nuturkeun budakna. Eta ibunya subhanallah nya. Tapi kudu karasa keneh ngarah karasa ujianana. Petak umur teh tong mentang panjang teuing. Cukup we lah. Sesuai jeung amal urang. Ngadoa teh kitu ka Allah nya. Panjang teuing ulah gitu. Lalawar ada ripuh atuh panjang teh. Lalawar ripuh panjang. Nya. Sok cobi geura 100 tahun geus saha baturna tuh. Da lalajot sinetron geus moal nyararamu. Aya simguring kamari aya jamaah. Nangis ya payunan sim. Kunaon Pak Haji cenah. Ustad abdi dikersakeun loba dahareun tapi sagala teu ngeunah. Ya Allah. Eta mah tuangun teh ngajajar atuh tiap putrana masihan tuangun. Nepikeun tapi dikersakeun. Nangis we abdi mah lamun pun anak ka dieu cenah nyanak tuangun teh abdi mah nangis nah sagala teu ngeunah. Ya Allah. Aya di jelema teh gini. Sagala ngeunah ngan eueuh dahareunana. Ya eta mah dahar naon we ngeunah, tapi eueuh dahareunana. Nya dikersakeunnya eta aya we bunya. Nu ieu mah loba dahareun teu ngeunah, ari nu ieu mah ngeunah wae eueuh dahareunana. Cing kira-kira mending nu mana? Lah, mending nu mana? Pasti milihna teh kitu, loba dahareun sagala ngeunah, atuh mah lain pilihan gitu mah. Tah eta.
Ya, jadi itu yang kedua, yang ketiga, yang keempat. Apa untungnya? Apa ibu ketika orang ditinggalkan anaknya? Yang keempat adalah wahwa syafi'un lahuma. Jadi syafaat pikeun inung bapan. Di syafaatan. Setiap orang ingin dapat syafaat Nabi. Tapi tidak semua orang mendapatkan syafaat Nabi. Ken bios Pak tong salempang. Naon sababna? Sugan we aya budak urang nu bakal nyafaatan urang. Jahit kumurang kali. Ya Allah, eta mah pun bapak cenah, eta mah pun biang ridho nalika abdi ngantunkeun ti payun, pangjahitkeun anjeunna, ditarik ku Allah, dilebetkeun ka surga. Tah eta. Jadi tidak mudah, Pak. Dan ini yang harus diterangkan ke jamaah. Bukan masalah meninggalnya, tetapi yang paling pokok apa di balik itu. Jadi urang kudu diajar mola kumaha lamun aya nu ngantunkeun di keluarga. Tapi punten Pak, punten sakedik bunya, urang tiasa mematihan, cing sabar we moal tiasa. Naon sabab nu ngalaman mah ngarasakeun, urang mah bisa nyarita kitu teh can ngarasa. Jadi hirup mah kudu ngarasakeun. Matak lamun aya nu kamusibahan, cing sabar, matak zaman Nabi sabar. Sok rasakeun sorangan. Matak Nabi mah bukan pabasyarahu bin nafas Nabi mah. Lamun aya nu ngantunkeun ge, Nabi menjabatkeun kieu, qad abdalahu rizqan akhar. Allah bakal ngaganti kunu langkung sae. Da apaleun sabar masa dayana ge apaleun. Ya. Kitu. Matak bu aya nu kaicalan naon? Qad abdalahu rizqan akhar. Insyaallah ku Allah ge digentosan di cing sabarnya ieu teh ujian ti Allah. Geus moal didenge moal. Nya, moal didenge moal. Sabab naon? Keur nu ngalaman mah hatena lain kitu. Nanti juga as-sabru inda sodmatil ula. Da engke sabar manuturkeun di mana geus kacerna ku otakna. Sakitu. Makanya alasan itu kenapa kadang anak meninggal lebih dulu. Matak punten ibu bapak sim kuring ge nuju dilatih. Eta nuju ngalatih da cantang tu siap. Matak Allah teh pasihkeun dingannya. Mungkin wae ibu anjeunna mah uninga yen ieu teh sanggup pikeun narima nu ieu. Sabab jalmi mah tina taneuh eusina cai. Matak jelema mah maot moal aya nu leuwih ti dinya. Lamun teu dina taneuh dina cai sakitu. Naon dabahan jelema mah dua. Hiji taneuh, dua cai. Pantina min sulalatin mintin engke eusina cai. Matak jelema maot moal teu di dua. Lamun teu dina cai dina taneuh. Da moal aya atuh nu maot di luhur. Aduh cenah itu aya mayit ngalayang moal aya. Maot maka hanap, lamun teh di luhur pasti ragrag hanap. Lamun teh dina taneuh di mana? Dina cai. Sakitu we. Da hirup jalma mah bakal diuwihkeun kana bahana. Eta lamun ayeuna aya jalmi anu ngantunkeun dina walungan di laut da emang bahana ti dinya. Lamun teh di dinya pasti ka darat sakitu we. Tah eta Pak. Matak tong salempang da urang geus aya tempatna. Matak lamun bade naik pesawat ka luhur teu kudu sieun ragrag. Da engke ge ragrag mah ka hanap. Ya daripada can kaluhur geura can naik geus sieun ragrag. Ari ibu model budak rek naik kana tatangkalan, budak ge can naik geus di ku urang, "Ade, jangan naik ya, nanti jatuh pan encan atuh." Engke lamun geus nyang. Ke geus nyangsang dina tangkal bejaan, ieu mah geura budak dihandap kene, "Jangan naik ya, nanti jatuh." Cek budak teh pan can naik ieu teh atuh. Tah sakapeung sok kitu Bu jalmi teh. Nya. Sok sakitu heula ieu teh Ustaz nya, tong lami-lami teuing. Jadi alasan yang ketiga itu. Nih, dua lagi sedikit lagi ya. Wes gede. Mangga we tos Isya mangga dilajeng. Da Ustad mah langsung acara di cangkring. Ke insyaallah sanes waktos ka dieu nya. Ieu mah namatkeun materi we. Anu katilu, anu kaopat, kenapa anak itu selalu digandengkan dengan harta? Karena anak dan harta tidak butuh gelar yang mengurusnya, tidak butuh. Ibu, Pak, lamun aya mobil Alphard rek disupiran ku saha ge jalan sakitu. Oh, ieu mah cenah kanggo jenderal. Ieu mah kanggo pejabat teu aya. Siapapun yang mengendarainya jalan we. Naon? Da budak teh butuh gelar urang teu. Cing bukan tos murang kali manggil gelar urang. Bade profesor, bade doktor, bade magister tidak pernah. Sim kuring jadi ustad. Dugikeun ka ayeuna budak can pernah manggil ustad. Ustad Ucu teu aya budak mah Pak. Ari batur geura maranggil ustad. Nah ari budak sing teu manggil ustad cing teh. Naon sababna? Da budak teh butuh gelar urang teu.
Bilih aya profesor, budak teh, profesor. Saya ketemu dengan seorang profesor ketika lagi tesis. Dia ngomong begini, Ustadz, saya di kampus selalu diciumi oleh mahasiswa. Can nyuman, ngahalor mah. Begitu saya pulang ke rumah, anak saya ngepeskeun. Bade salam di kitu ku budakna. Disuntangan teh di kampus, di imahna mah teh dihargaan ku budak. Nya. Aya nu kitu atuh teh. Prof diudag ka ditu ka ku budakna mah aya leos budak. Geblug pantona ka kamar. Sakitu bapana teh jeung iungna dihormat di luar teh. Aya di payuna budakna mah geblugkeun pantok. Cicing kunci di jero. Ade neng geulis keluar kasep teu kaluar. Mahasiswa mah digeroan. Sini langsung budak abdi mah teu bisa Ustaz. Cing ieu aya naon. Nya. Jadi ibu kudu siap ya. Da sakapeung jalma teh dihargaan di luar tapi di jero imah mah teh dihargaan. Modal simkuring. Unggal geus acara ibu-ibu hayang dipoto, da pun bojo mah taradek dipoto jeung simkuring. Nya sugan pun banyak Pak hoyong selfie dah teh aya Pak. Nah urang ngual ngaji geura ibu-ibu teh Ustaz hoyong dipoto heula. Da pun bojo mah alimun. Nya. Sugan uih pangaosan teh Pak jetrek henteu Pak. Cing teh mah ada batur mah diparoto jeung papa teh. Duh kasih nama mama da teh hayang dipoto gitu. Tuh, duka salah naon. Duka salah naon. Meureun da ari beureun ari simkuring beureun ngapoe papanggih teu kudu dipoto pan dikeukeupan beureun bunya make jeung dipoto deui gitu kan. Tapi itu Pak, ini hebat sekali. Allah ajarkan kepada kita. Jadi ternyata anak tidak butuh gelar kita. Matak sakola luhur ki anger we ngadidik budak mah lain ku sakola. Ngadidik budak mah lain ku sakola. Nya, kapungkur tinggal Pak. Sepuh tinggal Bu, kapungkur. Budakna 18, 15. Saroleh budakna teh. Da sugan sok mariuan seminar tara atuh. Ayeuna mah geura indungna haben we seminar, ari budak baong wae. Tah eta berarti apa? Ini. Nanti ada di Quran ya. Engke aya hadis, punten punya. Engke aya hadis Umar pernah dicanak budak baong di payuneun Umar. Kata orang ini, ya Umar, kumaha ngomean munang kali abdi cenah. Burang kali abdi teh cenah ieu teh baong, tos kaditu ka dieu dipapatahan teh nurut. Apa jawaban Umar? Undur abaka wa fi sholatika, kata Umar. Tingali bapana jeung salatna, sakitu we. Tangke diterangkeun. Nya, pengaruh bapak dan salat ka budak bakal gede eta teh. Nanti ada poin-poin seperti itu. Dak simuri masuk kitu we, sarua. Lamun aya nu kitu, Ustaz ieu pun anak kieu-kieu. Tingali we bapana, lamun teu bapana tingali salatna. Sabab budak mah pangaruh tidinya. Nya henteu piwarang ningali ibuna henteu. Sababna Umar tahu da ku ibuna mah budak mah aya masalah. Da keur di dieu keneh geus diasuh ku indungna mah. Nang ieu masalahna aya di mana? Nah itu. Nanti diberesan eta teh. Kumaha bapak, kumaha salat. Eta teh Pak. Nepikeun ka engke ngadidik rumah tangga teh waktuna lila. Matak ngaji mah ulah bosen sakitu we. Da ilmu mah aya nu anyar wae. Terakhir. Ya, terakhir ti simkuring. Ibu, bapak ulah lepas ngadoa. 2. Matak Abu Daud ataupun Nabi Daud berdoa begini untuk harta. Allahumma inni a'udzubika min malin ba'da mauti yakunu sabaan li goiri wa hisabuhu li pi qabri. Itu doa Nabi Daud untuk baba harta, tafsir dari ayat tadi. Ya, Nabi Daud berdoa begini. Ya Allah, aku berlindung kepadamu setelah mati aku, hartaku dimanfaatkan dan dipakai oleh orang lain, tapi di akhirat dan dikubur saya yang dihisab. Eta Pak, hebat doa Nabi Daud. Ya Allah, keur naon abdi teh cenah loba harta, aring tempo maut batur anu nganuangna abdi di jero kubur anu ditanyana ku Allah. Rugi atuh abdi teh. Nabi Daud dugikeun ka ngadoa kitu. Mata lamun harta teh anu disodakokeun capek Bu. Naon urang rugi, urang nu ngumpulkeun tempo maut batur anu nganikmati ari tanya di akhirat di jero kubur urang nu ditanya. So,
kumaha eta nya matak Abu Bakar mah bade ngantunkeun seep acukna kantun hiji we anu napal dina salirana eta ge tos soek belah dieu dikaput kerewek belah dieu kaput di kerewek ditungtun adu kumaha ditamel ku kawat. Akhirnya Jibril datang kepada Muhammad. Ya Muhammad, sampaikan kepada Abu Bakar. Abu Bakar tidak malu bajunya begitu. Kata Allah katanya. Dugikeun ku Rasulullah ke Abu Bakar. Ya Abu Bakrin, Allah mengatakan katanya tidak malu kau pakai pakaian seperti itu. Abu Bakar mengatakan, Ida qadallahu wa rasuluh. Lamun geus diputuskeun ku Allah, harta saya habis maka bagi saya tidak ada masalah. Akhirnya dugikeun deui ka Allah, saur Allah titip salam ke Abu Bakar. Sajumlah harta anjeunna tos disiapkeun di surga, anu tos disiapkeun ku kaula. Tuh dugikeun ka kitu. Tapi itu moal ka tepi ku urang apa? Moal ka tepi. Sok cobi Bu. Rek maot tinggal baju hiji sakitu we. Moal ka tepi ieu teh lalawor nepikeun ka si Abu Bakar. Ya, eta hijinya. Doa ka Allah. Maksud sim kuring mah bagi we harta mah nu dituang anu dianggo anu disodakohkeun bagi tilu ulah loba dikumpul-kumpul tapi di mana aya nu menta sodakoh teu kaluar naon sababna engke di mana ngumpul urang maot itu nu ngadaharna urang nu ditanya di akhirat kan rugi atuh eta nya nu kadua yang tidak boleh hilang dari bibir kita berdoa dalam sujud adalah apa Allahumma ahsin akibatana fil umuri kulliha wa azirna min khizyid dunya wa adabil akhirah. Itu doanya. Ya Allah, jadikan akhir hidup saya takdir yang terbaik menurutmu. Begitu aja. Eta mah bagaimana nu mayuna nu penting mah ending nawe positif. Husnul khatimah. Daya masalah kanggo urang. Ibu bapak sakitu heula nya ti sim kuring. Mudah-mudahan wengi ayeuna cing dilungsurkeun barokah. Murang kali urang cing soleh sareng soleha. Mudah-mudahan Pak Haji cing janten jariah ieu masjid kantun ngamakmurkeunana mangga Bu tong ningali ustadna nu penting mah aya elmuna we engke saha wae nu ngeusi eusian ku urang arah jadi amal soleh sabab masjid jadi jariah teh di mana eusi ku ilmu eusi ku ibadah tapi lamun teu eusi ku ilmu jeung teu ibadah maka masjid eta teh ukur catatan amalna hungkul. Mudah-mudahan janten amal soleh kanggo sadayana. Hapunten anu kasuhun sakitu heula ieu mah pembukaan ti sim kuringnya prolog we ieu mah. Ke kapayuna mudah-mudahan aya waktos deui tiasa tepang deui. Hatur nuhun wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.